Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah kanca tepang di sarang Abah Awi rauh Kang Kevin. Urang lajengkeun deui kanca hanca anu katunda dina wengi kamari. Mangga kanca sok ah. Madep. Ulah hilap kopi oge lalawuhna supados anteng kanca. Carios anyar moga we atunya ieu teh janten hiburan janten oge landong kapanasaran ieu carios pamungkas runtuyan gumilar kumwae kasadayana kanca Abah nu milandep mikaresep kana dongeng Sunda sakuliah dunya pokona mah moga aya guna sareng mangpaatna. Tos sate acan oge dilajeng Abah ngahaturkeun nuhun ka Pustaka Jaya kiblat buku utama anu parantos masihan widi kanggo Abah ngadongeng ngalajengkeun ieu hanca. Mangga nyengakeun kanca Kujang Pusaka. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu sadayana kamari teh nembe dugi ka sobat kitu ngeuntak sidik ngareundeuk bresat kagigireunana bari nyambarkeun jurus colok nu dina seuseuhanana mah teu beda we ti gerakan caladinoktrok tapi bah jamrong kalawan tapi snaker geus bisa ngarempotkeun badana bari terus mundur kilak parehna nyerong ngabarengan gerakan leungeun katuhuna deuk dipake nungkup pigelang sedengkeun leungeun kencana geus diheatkeun deuk ngagampleng kana beuheung ngan bae sidik rikat naker narik deui leungeuna urang lajengkeun cerat manehna kagigireun bari langsung ngagempurkeun tajong sapu jagat tuh teu salah deui nyayang kana kakemplong waduh bah jamrong ngagero nahan ka nyeri tapi ngagentak manehna ngagila heat tenggelan ujungan anak deuk ngahanca sirah. Sidik rikat ngalegot satekah polah nyumputkeun sirahna. Sedengkeun leungeun katuhuna bah jamrong terus nuruntul deuk ngajojo sasaran. Sidik ngalebat deui ngagunakeun gerakan kalakai murag ketebak angin. Kuliwat ngaliwatan gigireun bah jamrong. Heat jurus. Jurus colok teu salah deui ngahanca iga burung bah jamrong. Wah. Mohon pangalobeun pamong rahasia. Sidik Bah Jamrong ngagantawang nyarekan hilap manehna nyerong atuhu nungkup iga burung ku leungeun katuhu bari jeung nyebrutkeun leungeun kencana sanajan bener kulitna teu cecel teu bocel tapi ari nyerina mah lumayan curuk lawana teh karasana melebes kana sela-sela tulang igana. Montong kalah ka ngumbar sungut Jamrong rarasakeun we ku Andika sidik males namalang seret manehna mundur ngalengkah hiu tes pigelang bah jamrong dihanca ku potong tunggal bari hate mah rasa kaget oge lantaran kabuktianana bah jamrong teh teu kerel-kerel urang tarik sidik bah jamrong dihanca pigelang teh kalah kanangtang sebrut ayeuna mah peureup katuhuna asup maksudna deuk neumrag krokaya memang sidik geus sadia
Manehna rikat naker, mapagku gerakan Dewa Samadi. Des! Duh! Pigelang Bah Jamrong digunting. Nusa terusna disusul ku jurus suluk kembar. Nusa salah deui ngejebrod kana dadana. Tapi tetela kanca, kuatna Bah Jamrong teh lain sisiwo. Manehna kalah kang adiuskeun peureup kencana deuk ngagempur palipisan. Kukituna ngekentak sidik jingkrak pikeun nyingkahan peureup lawana nu nyuruntul. Teu beda we ti panakol bedug. Ngan bae, Bah Jamrong ge rikat luncat motong jalan, saolah-olah pikeun nutup ruang gerakna nu jadi lawan. Nu tumerapna ka sidik, lain deui ngaranjugna. Tapi manehna masih kaburu keneh ngecoreat deui ka tempat tadi. Orokaya, dampal suku Bah Jamrong. Gerakanana kacida cepetna. Sakilat diheatkeun bari ngagajleng deui motong jajalaneun. Nu tumerapna ka sidik, sarajan harita oge ngagentak ngalegot ngagunakeun gerakan kalakai murag. Tapi teu kaburu lantaran geus nyampeuk manten nu antukna. Daek teu daek kapaksa manehna kudu narima kana nasibna. Bincurangna pisan nu beunang dicejak ku dampal suku Bah Jamrong. Mangka-mangka kaayaan Bah Jamrong teh sakitu seseg wewegna. Kukituna geus teu bisa disingkahan deui. Sidik ngakedebut rag-rag nangkarak bengkang. Modar sia, ayeuna oge sidik. Bah Jamrong nya kakak. Sedengkeun dampal sukuna geus dijengkatkeun deuk dipake ngajejak beungeut. Tapi lain deui Bah Jamrong ngaranjugna. Cret. Dampal suku Jebral teh kalah ka nenyerag taneuh. Lantaran kalawan cepet naker, sidik geus leungit tina sasaran ngagunakeun gerakan gorentel monyet. Sarta teu antap parah deui. Sabot Bah Jamrong ngaheungeu, dampal leungeun sidik dina gerakan babad alas. Geus ngacudag manten ngabajeg cecekolan. Waduh, kurang ajar sia sidik. Bah Jamrong nyorowok, nafsuna jadi beuki asa kaindit lantaran manehanna nu akhirna kabeunangan babajegna. Montong kalah ka nyarekan Jamrong. Hayo, kaula geura tarajang deui. Sidik bari ngagentak ngagurinjal sarta langsung nyelegedeg. Kanca dang, sakali ieu mah Bah Jamrong ngabedeb. Sarta sebrut bae manehna miheulaan narajang ngagunakeun gerakan badak nubruk. Dua dampal leungeuna geus mancok luhureun sirahna. Meber, teu beda we ti cula badak mangrupa ancaman nu moal salah deui deuk ngacedak kana hulu. Sidik, memangna geus surti kana karepna nu jadi lawan. Buru-buru ngejat lantaran bisi saperti tadi deui. Manehna dipegat jajalaneunana. Ngan bareng Bah Jamrong geus nyampe, ngagentak manehna jingkrak ka beulah kenca. Teganagana terus narajang, tapi sidik ngagentak ngacoreat deui ka tempat tadi. Lantaran sakilat kabireungeh Bah Jamrong ngagilekeun badana. Maksudna deuk terus nyusul tepus. Kukituna Bah Jamrong jadi nyang hareupan tempat kosong lantaran sidik geus pindah deui tempat. Memang hal ieu teh mangrupa gerak tipu. Sidik jingkrakna tadi teh ngan saukur salasah pikeun macikeuh nu jadi lawan. Sarta sanggeus sidik ayeuna aya deui di tempatna tadi, rikat manehna ngagilek nyerong ka beulah kenca nu saterus nangah heatkeun teunggeulanana. Tuh. Punuk Bah Jamrong nu harita keur nonggongan ka manehanana. Teu salah deui dihancak ku teunggeulan kepang. Tapi Bah Jamrong sakitu dihancak satekerna teh lain ngudupruk. Manehna kalah ka Malik nu saterusna nyuruduk ngagunakeun gerakan bagong bayangan. Nu tumerapna ka sidik. Deui-deui manehna kudu ngaranyug. Rikat manehna mundur bari ngahembatkeun teunggeulanana. Nu teu salah deui ngacedak kana tak-tak. Orokaya, gerakan Bah Jamrong saeutik oge teu kaneg. Manehna ngagentak ngahembatkeun dua leungeuna. Nu maksudna deuk ngahanca iga burung lawan. Ku teunggeulan kepeng. Ngan sidik lawan tapis naker geus hasil nyalametkeun dirina ku jalan ngagunakeun gerakan kalakai muraga tebak angin. Bareng jeung eta, cedak. Gerakan sepak kuda beger ngahancak ka kemplong. Sarta sabot Bah Jamrong ngaheungeu. Sidik ngagentak malik bari ngasupkeun jurus paksimui. Tuk tuk. Salah deui ngahancak palipisan jeung careham. Bah Jamrong ngagerung. Bari badana ngajaregjeg ka tukang. Tapi sanajan kitu, rikat Bah Jamrong ngangsor deui bari ngaheumbatkeun teunggeulan ujunganana. Tuk.
kusidik di papa guta kisan dengan kenca. Bareng jeng eta, tuh, perup katu sidik nyayang kana gado. Tuh, ho! Disusul ku besetan tuur ngehancak hulu angen. Tu merapna kepah jamrong, ukur ngehanyu, bari ngejerek-jek ke tukang. Setan syah! Mau jamrong nyarekan, bari tiburial bun celik. Dek dianggap setan, dek dianggap naon. Sek bae kumah Andika wa jamrong. Nganu perlu mah Andika kudu eling. Ulah kabisa teh ngan ngagugulung ke nafsu sarakah. Tapi lamun Andika tetap murugul. Ulah disangka si Sidik bakal ngejati pekalangan. Dina ngonding ngabela bebeneran. Sidik na malang. Dua leungeuna mancok di hareupeun dadana. Ngawangun gerakan Dewa Samadi. Walah. Tak perlu ngapataan dulu siya jurig. Wah jamrong bari ngadiuskeun jurus runtag jagat. Bari leungeun kencana. Geus ngangkang di luhur dipake cadangan pikeun ngagebug hulu. Hal ieu teh ku Sidik oge geus cukup dibalitungkeun. Numatak manehna teu gana-gana ngagunakeun gerakan Dewa Samadi, tapi ngagentak ngalalepkeun badana ngagunakeun gerakan monyet ngemil. Geus kitu curelat kagigir ngagunakeun gerakan orai kobra. Habak. Pikeulang Bah Jamrong ketig cedak. Bareng jeung eta dampal suku ngahanca bincurang. Tapi Bah Jamrong masih keneh tahan, maneh nengah gentak narik suku katuhuna katukang. Bari kanyerin nama, saeutik oge teu dirasa. Bareng jeung eta, cerek, Sidik kakencaeun Bah Jamrong. Bari ngaheatkeun leungeun deui nimpuk punduk. Nu tumerapna ka Bah Jamrong, ngagentak ngagerakeun leungeunna deuk dipake nakis bari rikat ngagilek nyerong. Para kaya, leungeun kenca Sidik geus nyebrut manten dihanap ngagunakeun jurus suruk tunggal. Tiga burung Bah Jamrong ditok-tok satakerna. Tuh, disusul ku diaduna dua pigelang. Tapi bareng jeung eta, leungeun kenca Bah Jamrong rikat dihematkeun. Sidik ngagentak ngabeulirkeun sirahna. Jreut. Tenggelan ujungan Bah Jamrong nu dilakukeun ku leungeun kenca akhirna nenggal pisan kana tak-tak Sidik. Kanca dang. Sakur nu narempokeun babakuna mah Wijana. Tapi kangal lenyap ngarasa paur nempokeunana. Lantaran sangkaanana mah geus tangtu badan Sidik bakal ngarempeyek katiban tenggelan ujungan nu geus bisa disawang bobotna ratusan kati. Tapi kanyataanana Sidik teu karel-karel, tetep ngajega magehan kuda-kudana. Sedengkeun Bah Jamrong lain deui ngarasa kagetna lantaran tenggelanana sakali ieu mah teu nimbulkeun pangaruh naon-naon. Malah karasa leungeuna teh ngambul kaluhur. Teu beda we tineungeul karet. Kituna cerelat manehna ngajaul. Tumodar sia teh Sidik. Bah Jamrong aheh seuri maur. Rada-rada molohok lantaran tetela lawana teh kacida tangguhna. Tacan nepi kana waktuna Jamrong. Nyawa kaula mah aya nu ngatur. Moal aya nu bisa ngaganggu ari tacan nepi kana ajalna mah. Ku aing ayeuna didudut teu nyawa sia teh. Bah Jamrong bari nyurun tu sarta leungeuna geus diembatkeun deui ngahanca sirah. Sidik teu nembal, tapi ngagentak manehna ngagunakeun deui gerakan monyet ngemil. Nu disangkana ku Bah Jamrong geus tangtu lawana teh bakal ngahanca deui gaburungna. Ku kituna ngagentak manehna ngangsorodkeun suku kencana ka hareup saolah-olah pikeun nutup gerakan lawan. Sedengkeun tenggelan ujunganana tetap ngahiuk ka handap nu dibarengan ku nyebrutna peureup kenca ka hareup. Ngan bae Sidik ngagentak mundur cerat ngagunakeun gerakan lengkah salapan. Celok ti tukangeun lawan sarta langsung nyebrutkeun gempuran peureupna deuk ngahanca punduk. Duh, teu salah deui ngahanca sasaran. Bah Jamrong ngagerung bari badana kontan tisungkruk. Bluk bae manehna nangkuban. Tapi kanca harita kene oge. Bah Jamrong gentak ngorejat hudang deui. Ret ka musuhna nu keur ngajega dina tandang ngadago lawan. Teu kudu ngalobakeun deui pangola. Sobrut bae Bah Jamrong ngagunakeun gerakan badak nubruk. Atuh Sidik oge teu cicingeun. Manehna ngagentak mapag ku gerakan gelak ngampar. Jepron. Dua kekuatan diadu. Sakur nu nyaksian nepi ka peureum lantaran ngarasa paur. Bisi Sidik kapecelengkeun.
puguh tatandingan warugana kacida pisan jauh bedana. Tapi kenyataan anak benar-benar matak ngagetkeun. Bah jamrong ngakebut rag-ragna nangkarak bengkang jadi korban jurus-jurus sidik nu ngaruntui tujuh. Sedengkeun sidik tetep ngajega dina tempatna ukur katempo ambekanana kacida naker ngahegakna sarta dua dampal sukuna temong semu-semu ngabelebes kana taneuh. Ajar sia. Urang ajar sia sidik. Majamrong bari ngahuhu. Rejat manehna hudang deui. Sarta teu antaparah deui ngan sret bae. Manehna ngalugas bedogna. Hoyo. Gara cabut ah bakarang sia teh sidik. Ayeuna deuleu waktuna pikeun paheula-heula ngocorkeun getih. Majamrong nyarita deui bari merong dieusi ku sinar kaceuceub. Moal waka ngagudakeun pakarang ka ulah Majamrong. Satungtung kuat nyang hareupanana mah. Sidik nembalanana teuneung naker. Adik sidik. Tapi ulah ngarasa nyakal. Lamun aya ngajolor ka babatang. Geus jadi bangke mah moal ngarasa naon-naon Jamrong. Paling-paling ukur nangkarak baeud. Walah. Montong somong sajurik. Ba Jamrong agantawang. Bari teu antaparah deui, manehna miheulana rajang ngabarengan gerakan bedogna. Kancadang, sidik kawas nu jantungeun. Sakitu bedog Bah Jamrong ngahiuk teh kalah katetep we ngajega dina tempatna. Nu narempokeun mah geus lain deui mangpaurkeunana. Iwal ti pagumilar, mun tetep ngarenyu nahan imut. Geus kajudi, sidik teh deuk ngagunakeun elmu panemu. Nu cikeneh meunang guguru tea. Hiu, blos. Pangadek Bah Jamrong nu munggaran ngageblos. Srepet. Diheumbatkeun deui teu kajojo beuheung. Blos deui ngahanca angin. Sok padahal katempona teh sidik teh tetep ngajega dina tempatna. Geus kitu mah. Terus bae bedog Bah Jamrong teh dibulang baling ngagunakeun gerakan hujan silantang. Tapi jeung tinembang bisa ngahanca sasaran mah. Gerakanana kalah kagejed. Teu beda we ti dikebut ku gelebugna angin atawa teu beda we ti nu dikadekeun kana cai nu keur umpal-umpalan. Ayo gerabeakeun kapanasaran teh Jamrong. Sidik ngahehe. Malah ayeuna mah manehna bari sidakep sarta saeutik oge teu ngageser tina tempatna. Sang kacang sidik hebat sanes kauniran ieu mah pamurtala ngareret ka pagumilar geur tetap anteng nempokeun bari ngarenyu kadenge pamuji pamurtala teh ngan ukur ngareret laut kidul wijana gagerentes bari hatena jol ngaku we yen gerakan sidik teh tetela leuwih hebat tibatan manehanana. Atu Ani jeung Karna ngan ukur ting polohok. Geus puguh Medi mah nelek-nelekna teh bari nyengir ngarasa helok ka bina-bina. Kancadangu sadayana. Sedengkeun Bah Jamrong sanggeus karuhan pangadekna keukeuh ngageblos. Ayeuna mah gerakan bedogna teh robah. Jeng manehna luncat ka tukang. Geus kitu sebrut ngagunakeun gerakan badak nubruk bari bedogna dicolocoskeun ka hareup. Deuk dipake niruk hulu angen. Plos, cereb. Conga bedog teh ngabebes kana taneuh. Hiu, cedak. Teungeulan leungeun kenca sidik ngahanca kana punduk. Bluk, Bah Jamrong nangkuban. Kuring paah manehna nangkarak.
sarta saterusna ngagurinjal. Sugan teh deuk narajang deui. Naatuh, ari korejat, ari piribit bae manehna lumpat. Atuh tumerapna ka pabaduri, katut nu sejena. Dan taparah deui, berengbeng bae lalumpatan, teu sirikna paheula-heula. Montong ting alabret, kawas belo wae deuleu. Medi ngahihi, bari rikat manehna ngajol ka hareup, nu maksudna deuk ngudag. Tapi teu kebat, lantaran kaburu dihuit ku pagumilar. Yes, kan bae di, moal aya hasilna diobrot oge. Pagumilar bari neuteup kana keuting balecet. Nah, kebujang keneh upami diberik mah mamang. Nya, tapi moal aya paedahna. Keun we, da geus kitu kahayangna. Najan bener maranehanana bisa ditundukeun. Tapi ari bari jeung kapaksa mah tetep we moal aya mangpaatna. Ayeuna mah hayu we urang ka arima. Ngadenge pok-pokanana pagumilar kitu. Saurang oge taya nu nyempad. Sok sanajan ari masing-masing hatena mah lain deui ngarasa teu ngartina. Lantaran dianggapna pagumilar teh saolah-olah nu mere kasempetan kan jadi lawan pikeun jeung hap. Tapi kituna teh ngan saukur di jero hate teu tembus kaluar. Nu nyata mah bering bae sarerea naluturkeun pagumilar. Nu harita geus miheulaan ngalengkah deuk terus balik ka imah Pa Arman. Bari dina hatena mah lain deui ngarasa handeuleuna. Dumeh kaayaan Bah Jamrong teh tetap murugul. Jeung tinimbang daek ngagunakeun jalan badami. Manehna kalah kamabur. Hal ieu teh geus bisa disawang ti ayeuna keneh. Yen riributan teh moal bisa direngsekeun tereh-tereh. Kanca dangu sadayana. Sanajan bener Bah Jamrong terus ngampleng pikeun pihakna Pa Arman mah tetep we karasana teh tiis-tiis jahe. Atuh tumerapna ka pagumilar. Hayang buru-buru mulang teh kapaksa teu bisa jig melang ninggalkeunana. Tapi dina hiji poe mah kurunyung teh Mandor Subli bareng jeung Ki Ohim. Datang-datang darak-dak bae Mandor Subli popoyan ka Pa Arman. Yen ayeuna di imahna Ki Ohim aya Bah Lamdaur jeung Pasaketi. Nu cenah pok-pokanana ka Ki Ohim tadi pangdadar datang teh tayalian ngan deuk sasadu menta dihampura tina sagala rupa kasalahan-kasalahan nu geus dipigawe ku maranehanana. Pangpangna mah nu aya patula patalina jeung Mandor Subli tea. Ih, nah atuh lain sakalian we di sina kadarieu Mandor Subli. Can naon-naon Pa Arman geus ngarasa bungah. Tembong dina gebrayna beungeut nu ngaradak marahmay. Sanggemna kaki Ohim mah sok ingis teu ditampi. Mandor Subli bari ngareret kaki Ohim. Sumuhun kitu sasauranna tadi teh. Ki Ohim ngahaminan. Ih, maenya make teu ditampa sagala. Pikeun kuring mah kacida ngarasa bungahna. Munnya teh Bah Lamdaur jeung Pasaketi kitu maksudna. Juk, ayeuna buru-buru we. Sina kadarieu. Lain ari Bah Jamrong cemarengan kitu. Pagumilar nanyakeun. Susugaran we, Bah Jamrong sabaturna ge kitu maksudna. Tara teuing we ngarasa bungahna. Numawi. Saurna Bah Jamrong mah da tos teu aya di sayang heulang. Di waktu harita tea oge teras we papisah. Cariosna Pasaketi mah Bah Jamrong teh sareng rencangana tos teu aya di wewengkon ieu. Ki Ohim mere katerangan sakadarna. Ai. Nu bener Ki Ohim. Leres, Pak. Saur Pasaketi
waktu sarita teh bajamrong mah teu teras kasayang heulang. Namun teras papisah saurna teh bade teras marulih kalemburna. Kitu ku tante. Oh teu nanaon atuh. Ayeuna mah buru-buru we bahlam daur teh sina kadarieu. Mohon mangga Pak. Kiohim teu talangke deui leos bae indit deui ngajug-jug ka imahna. Sarta tekung sirila. Bener we, bahlam daur katut pasaketi ngaronghep dituturkeun ku Kiohim. Kanca dangu sadayana, sanggeusna cucat arunggah ka jero imah. Tetalangke deui bahlam daur jeung pasaketi pada-pada sungsong ngasongkeun leungeuna. Ngajak patarema leungeun, bari dibarengan ku sora ngageuri. Ngebrehkeun maksudna sejamenta pangampura tina naon-naon kasalahan nukung si kumanehna dilampahkeun ka pihakna Pa Arman. Kaula mah teu geuneuk teu malekmeuk bahlam daur pasaketi. Insyaallah segala kasalahan-kasalahan bahlam daur katut pasaketi ku kaula dihampura lahir batin. Sawangsulna kaula oge ku bahlam daur katut ku pasaketi kudu dihampura nya. Ngaran-ngaran manusia mah taya nu bisa luput tina kasalahan-kasalahan. Pa Arman oge bari ngageuri kutina bawaning ku ngarasa bungah anu pohara. Memang kitu pisan bahlam daur. Jamak pasentrok memang geus jadi banda na manusa. Pare oge lamun teu pasentrok jeung pada baturna mah moalnya oge jadi beas. Lantaran lamun ngandelkeun kana halu mah geus pinasti bakal bubuk. Tapi nya kitu. Akhirna kudu direngsekeun ku babadamian seperti ayeuna. Pikeun kaula mah hal ieu teh kacida bungahna. Pagumilar ngabumbuan. Bari narima leungeun bahlam daur katut pasaketi. Kancadang geus beres kanuduaan, kakara kanu sejen. Atuh waktu patarema leungeun jeung Medi. Boh bahlam daur, boh pasaketi. Dina ngedalkeun ucap menta pangampura teh teu wudu make barijeng ting puringis sagala. Ku kitu teh mah ingeteun deui kana naon-naon nukung si karandapan kumaranehanana. Duanana pada-pada geus diselag genggrongna. Ngan bedana teh ari pasaketi mah ku batu koral sedengkeun bahlam daur mah ku podol kebo. Tapi tetep we karasana mah ku itu ku ieu oge teu kurang-kurang mamalana. Kawasna nu leuwih-leuwih ngarasa bungahna mah ngan Mandor Subli. Bakuna mah dumeh jeung nu jadi guru geus bisa hade deui. Atuh mun bener-bener dititenan. Pasaketi ka Mandor Subli teh memang nya-nya geus taya hate gantar kakaitan deui. Dina ngalubarkeun masing-masing kasalahanana teh bener-bener terus jeung dalembutanana. Geus beres di hampura. Saterusna gorgar ngobrol. Bakuna mah pagumilar nyeleser ka ayanana Bah Jamrong. Atuh dina mere kataranganana, boh pasaketi atawa bahlam daur teu beda we saperti nu geus diterangkeun tadi ku Kiohim. Yen bener Bah Jamrong teh harita keneh oge terus papisah. Pokna deuk terus marulang ka ujung kulon lantaran geus taya untupan ngalawan ka pihakna pagumilar. Geus karuhan kitu mah kakara pagumilar ngarasa reugreug. Sanajan hal ieu teh beunang disebutkeun masih keneh tacan bisa leupas tina sasekelan. Tapi pikeun pagumilar mah geus teu matak hariwang teuing lamun Pa Arman ditinggalkeun. Kukituna. Dina geus baralikna bahlam daur katut pasaketi. Pok bae pagumilar nerangkeun maksudna. Nu memangna geus lila dikandung di jero hate. Nyaeta aya maksud deuk mulang kacicapar. Geus dilateuing ninggalkeun lembur. Ngadenge maksud pagumilar kitu teh. Geus teu bisa naon-naon deui.
Iwal tinggi dinan najan hate kacira berat nak mangka-mangka dina mulang nate bakal budal sakalian. Malah pamurtala oge dek marengan. Lantaran aya maksud dek terus kalmur jajak dek ngadam pratjat nikah nu dianggap nak kacida kurang ajar nak. Geswani-wani ngunghak campelak ke pagumilar. Mung paur teh Kang Bah Jamrong sok sieun ngurunyung deui ka dieu. Pak Arman bari neuteup. Moal Suganman, pirah kuwe datang deui. Di ujung kulon ka dieu teh lain lalakon deket-deket. Pak Gumilar ngagedean hate. Muhun Pak Arman, tegedah dipikahari wang perkawis si Jamrong bah. Atuh upami engke, jadi itu bantrok sareng bapak. Mana salahnya doi, beri cerah sih diwarah. Bapak, nggak harus pada saran kene, kemana nate? Pemur talak mahiran. Satia-satia sama, tekedah ting dihajakan pemur talak. Margi nu kedah diemot genteh, perkawis ki jajak di ditu. Mangka-mangka sakitu nampena. Upami kabau ributan teh. Kanggo maneh nama tekinten mata kriweh na. Pak Gumilar sabisa-bisa mempatahan. Leresnya, upami maneh na sapertos jang sidik mah. Moal matahari wang teuing. Pemurtala ngahe. Nah kumaha gitu sidik teh pemurtala. Yah, kantenan hebat. Pemurtala bari ngarenyu. Ah, sakitu mah jamak we, Pak. Pak Gumilar bari ngareret ka Sidik. Hek ngarindat meri isarah supaya Sidik nyingkah tidinya. Bisi aya pangaruhna nu kurang hade. Bentaran pamurtala nyabit-nyabit soal dirina. Kabeneran teh Sidik Surti. Teh sebeleke jung bae manehna nangtung. Langsung ngejengkang ka dapur. Nusa terusna ngagebrus ka jero kebon. Alusna teh Medi oge ngagentak cengkat nuturkeun. Kawasna bae ngarasa asa cuang cieung bubuhan manehna mah raketna jeung Sidik. Yang aku mah ari hayangna si Ujang. Bogor luar biasa hebatna teh. Mata kelok. Pemurtala kata terusan. Pedah Bah Jamrong dugi ka ngacirna. Pemurtala. Yuh. Ngahiji kitu eyangna si Ujang. Namun anu mata kelok nama. Ya eta waktu nyabut ideuk hoe wulung teh. Ah. Dina leresan naonana pamurtala. Oh, dina leresan wawasena ayang si Ujang. Sadaya anak kapan cahaya nu nendang kajang Sidik teh. Apan geningan abah nage dugi ka kawon. Leres kitu Ujang cana. Pamurtala ngahehe deui bari ngareret ka Wijana. Leres pisan pamurtala. Wijana haget naker ngahaminanana. Puguh hal ieu teh kumanehna oge teu weleh jadi pikiran. Oh. Eta margina nu mawi bapa nyebatkeun hebat sareng ngaraos helok teh. Dumeh Sidik katinggalna tiasa ngalangkungan ki Wijana. Pak Gumilar bari mesem. Teu kedah helok din hal ieu mah. Margi antara Sidik sareng Wijana teh teu aya sangkut pautna naon-naon. Hartosna antawis hubungan bapa sareng anak teh teu kedah jadi ukuran dianggo ngabadingkeun. Margi dina soal eta mah memang tos jantan wewenang sareng kersana nu maha suci. Kitu tah pamurtala kahartos panginten. Lumawi teh acan kahartos eta eyang Ujang. Coba bilah nyun ke nulangkung jentre.
Pemurtala ayo nama dari anaker nyerita anak. Tehahahehe seperti tadi. Oh kia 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 tuh pemurtala. Upami lahiliah nama memang leres. Sidik teh anak nak Kiwijana. Kukitu nak sanggem cohag nama anak mual tiasa ngaluhuran nujanten bapak. Paribasana tak-tak mual tiasa nyasamian mastaka. Kitu ilaharna kitu biasana. Tah ayeuna dina perkawis kajantanan kamari ieu. Upami ninggal lahiriahna mah sok asa mustahil. Upami Kiwijana dugi ka kaungkulan kawasen sidik. Namung upami numutkeun kana hakiki na teu kedah elo, teu kedah heran. Margi ieu mah eusi nu janten ukuranana. Dupi nu masihan eusi teh nya eta zatna nu maha kawasa. Atuh sajabina ti eta pamurtala. Kapan perkawis kabari ieu teh kalebet kana panayogan. Teu kedah helok upami eta itu koe teh boh ku bapa atanapi ku nu sanesna duwe ka teu tiasa dicabut. Bari sanes pimilikeunana tea. Ari ku sidik mah da puguh pimilikeunana sareng kahartos di jalana. Manehna teh kapan kasebat ahli waris na pajamian nu mung hiji-hijina. Manakah hartos upami itu koe tiasa dicabut teh. Kitu tah pamurtala. Kahartos panginten ayeuna nama. Oh, kahartos. Hayang geus hujang, kahartos. Mung, kumaha tadi hayang geus hujang nyabit-nyabit tina berkawis eusi. Tah, nyuhun keun dijelaskeun wae lah sakantenan. Nusanisna oge tangtos panginten panalai uninga. Pamurtala bari ngareret ka Pak Arman. Geus kitu rut ret ka nu sejena minangkana menta kasaluyuan meureun. Nya kantenan we hoyong terang mah pamurtala. Margi dina perkawis eta teh kuring oge bali lunaker. Pak Arman kontan ngahaminan kana karepna pamurtala. Aduh kanca cak. Ya carita urang pungkas heula kanca nya. Insyaallah enjing jaga ning geto. Ya hanca urang lajengkeun deui. Moga urang aya dina kasehatan bari aya dina Widi Gusti masih kena di paparinan Yuswa. Atur nuhun kanca. Atur nuhun. Di carita. Urang tunda di hanjuang siang. Tenden di handelem siem. Paragi nyokot ninggalkan. Mangsa datang. Sampir deui. Atur nuhun. Atur nuhun. Hapunten. Hapunten. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.